pargi sadayana pencinta cerita Sunda tanah pidongeng Sunda sahabai di mana bae alamatna kumada ramang dengan ieu pamugi bae sehat jasmani ugi sehat rohanina aya dina panangtayungan Allah subhanahu wa taala amin ya rabbal alamin. Eta bisa nu dipihara pisim kuring siang karengi. Wargi sadayana nuju ngantos-ngantos carita Sunda dina judul Ngadu Taluh karangan Kliksa bagian kaopat. Hanca urang katunda bagian katilu urang nyariskeun parid anu nekat di haritanya. Manina mang ku boboko anu kinu kusang kalayan goreng lauk. Dilebatkeun kana jarang gatea. Jika nanti narek kabur tegis tekuat ya mayunan. Bapak tere jeng indung terena kumaha tah lajeng naik carita wargi sadayana mangga uli jeng adangkan bae ditang-tang landung pang beberah mana. Parid nekad manina mangku bobo konu pinu kusangu goreng lauk emas dibawa sakalian aya pais tahu brek kana boboko anu bisa dibawa mah dihijikeun gebrupan tu ditutupkeun di kojengkang kaluar bus boboko teh di kana karanjang nu hiji deui da dua ngarah bisa ditanggung teu mikir dua kali leus indit ngadigdig nanggung karanjang nu dieusi sang saboboko jeung salin sabuntelan. Kebat lampah parid bekelila beki jauh, biasa namah arek ngarit mah muruka pasir, nyorang jalan satapak. Imah henteu da tujuanna nagi lain rek ngarit tapi rek kabur teak. Jogan-jogan ubala argeureun terus malika tukang, bisi aya nu nyusul, tapi jempling teh sasaha. Terus lempang di kukurubutan kan ubala, ngahaja mabal ngarah teka susul ku indungna. Teburung bisa keluar tina neraka ya. Keun sia. Rasakeun puhul sia. Ditinggalkeun ku aing. Kitu ceuk parid ngarasa sugema hatena. Sabab bisa lolos ti imahna dina kaayaan beurang teu kudu nungguan peuting. Tina ku hantem leumpang jug anjuga sisi leuweung, parid ngarasa capek geus diuk karanjang ditunda terus ngahuleung mikiran pilampahan. Nah ka mana anu kudu dijungjung? Can kapikir ku manehna da tadi mah anu kapikir teh supaya jauh we ti imah asal ulah kasusul ku indung bapana. Angin leutik ngahiliwir menebak kana dang daunan aroyag patinggar upai ngabagiakeun ka parid. Manuk lecet di sarada sawareh mating aracrog dina dahan-dahan kai. Kudu ka mana ari geus kieu? Di mana nu aya kiai? Geureunteus sate parid terus ngalamun nyita-nyita lamun geus jadi santri. Pantesna teh senang, suka ati guriga hate moal loba kapusing kawas ayeuna. Nya geus sila ngalamunna beuteung karasa lapar ret kana karanjang nyeh sarilitik. Teloba pikir terus boboko dikaluarkeun, kitu deui wadah cai jeung dengen sangu. Blok kana daun cau terus dahar maningali mad dasar tas capek dengan nungenah ungkul nyapuguh mani poho asal cacap dan nyapuguh mani moho asal cacap ku kasugemaan. Bareng keur ngeunah-ngeunah dahar hiuk aya angin tarik malah malinga guruhan daruan seah di hujan silantang. Gebeg pali di hari tangga gebeg bakat kurewas dahar gin piken ka eureun. Aih aih angin naon mana tarik-tarik teuing da ieu masih dik lain angin saangin-angina ieu hayangeun dahar kitu. Eh bisi nu hayang dahar mayap ka dieu urang bareng jeung kuring. Cik Barid ngomong saingetna ting ditujukeun ka saha da jelema sejen iwal ti manehna sorangan. Jeup harita teh jempek. Eueuh nu nembalan jeung aneh deui. Angin geleler ukur ngahiliwir sabiasa.
Kukulung ngoyak gendang daunan te mata kerabeng. Sampurasun. Cekiji sorak tinu balak te bubu sorana. Ting awe ting lalaki dah hawar-hawar ongkoh. Ngan kadenge pisan kuparit gancang ditembalan. Rampes, mangak calik. Saha etak yap kadio, ya sangu gede kene. Cek parit. Guru buas dan guru basan di narungkun manja. Atu manikarung parit deh. Panona melongga tempat datang nasora. Ana berih aki-aki manirengkung begang. Bengit na haropak pias buuk na cewis-wis. Panon celong huntung ompong. Adi pakaian narawing. Malah harigu kaciri da baju nasoeh awir-awiran. Sampura suunuja. Yo aki. Ceketa makhluk hija aki-aki nu kacida rudina. Oh, gening ayah aki hiap ka dieu ki. Balai tuang aki teh. Cik Parid bari mencerong ka eta aki-aki. Aki teh hayang dahar ya. Ti kamari can kararaban sang. Ukur ngadaharan pupucukan we jeung bubuahan. Beuteung aki lapar. Murilit hayang ngendieu si kajo. Mohon mang aki. Kadia iya sangumah agung. Era. Cik aki bari melong. Era ku sahada usasaha. Iwati aki jeng kuring. Nyamu agiluh di deketan ku aki. Agaki mabarau kalotor pikaruji teh. Hayang namaha yang dar teh. Tapi era iya. Gitu cik si aki kekeh nyebut era. Ih aki mah era di era doi. Era mah kulir atuki, nu penting mah patuangan pinu, hayu ah, kuli ngalapar itenya. Itu cek parin celebak dahar deui manica samwilan bangun nikmat nakar. Atu si aki ge kabitaeun, terus bijil tina rungkun manjah, breh kaciri, ujung sukuna. Gebeg parin ngarenjag lantaran sukuna teh sametu ur kahandap buruk alias borok. Ngandung nanah. Lari ngagemrong pating hanyung. Tapi pari dengar rasa geuleuh teu ijid teu naon. Ngan watire ku si aki nu kasakitna satoha ganakan. Ngan aya nu teu kaharti naha boga kasakit kitu betulin ka leuweung. Jeung dinaha atuh becicing dina rungkun manjah. Apaan meureun tambah merang jeung aratu. Tapi eta mah teu kedal ukur dina hate. Jang. Aki teh hayang dahar bareng jeung Ujang. Tapi nahar ido diiluan ku aki. Anbatan sakieu. Cik si aki harita bari mencerong. Ih aki mah loba nakar nyarita. Bade tuang mah gerabrak kuring moal galah moal geuleuh ki. Geus tuman dahar dinu kieu mah. Sabab kuringa tukang ngarit, budak angon, dahar teh minang di kandang domba. Seungitna beuleum, tarasi teh awor jeung bauna bau domba. Cik Parin celebek di dahar, teu ieuh madire kana kaayaan suku si aki. Anu borokna parna pikarujiteun, lalur teh nepikeun pasulabreng, rame ting hanyung. Ngadingi omongan jeung si Keparin kitu. Si aki teu ngomong deui gek diuk sila tutu galayan tenang terus milu dahar jeung Parin. Maning halimat deui kawas nu kacida laparna da eta we teu karasa sangu saboboko teh beak kuduaan. Geus beak sangu regot-regot ngarinum sakukuk ampir beak kuduaan. Reuleuh tarureup. Parit berat ku beuteung nyaran de kana batu terus hayai. Alah, leuluh kejo teurak yeuh ki. Jadi tunuh kuring mah. Ulah awak kaes. Agi rek nanya. Ujang teh saha ngaran? Ti mana asal jeung reka mana deui? Nah ngarit teh bet jauh-jauh teuing. Jeung deui asa teu percaya ki mah. Nah ngari teh bekal namani saboboko. Naon eta nu dibuntal? Si aki nu marekpek nanya panuna mencerung ka Parin.
Nye paling seri can lokang ngajawab, manena kalah inget kana lalampahan sorangan. Jingka cidak bisa kumahangin teing, wera nanyi inoh, sabab lomari makan didobrak sanguna dipaling kuparid. Nah, ujang teh kalah seri gen. Cik si Aki bari netip seket, ditanya kejo teh parid jadi ruas, lenyap hatena sedih. Dikatahan berbeji panun bijil, si Aki beki kagetin. Nah, ujang teh make curik. Sedih, sedih abdi teki. Sedih kunaon. Si Aki nutup beki antem. Panasaran hayang geranya hokana lalampahan parib. Ki, apuntan abdi rumangos lepat. Lepat pisan. Sabios abdi nunanggung dosa nama. Aki mah teka bawa dosa. Cik Parid ujug-ujug nyarita kitu. Biasa nama tara bet mikiran dosa jeung doraka. Da teu diwarah, teu dididik, teu pati ngartieun. Har. Nah kumaha ujang teh. Cik atuh geura bijakeun ka Aki. Ki, sangunu neme dituang ku Aki teh. Sanes katuangan anu halal. Sanes rejeki nu murni. Tapi kenging maling ki. Tah kitu ki. Numawi hampura abdi teh. Keun wae Aki mah moal milu doraka da ditanggung ku abdi. Da karanjang mawa sadua-dua keun nanggung nama. Cik Parid bari nunjuk kana karanjang. Cakakak si Aki harita teh seuri. Si Aki sering nyanggak-gak jigaan temeratikeun kana omongan Parid. Teuing teu ngarti, teuing lamun ngarti pisan kana kaayaan Parid. Naha kita kalah seuri geuningan ki? Parid colohok. Yeuh, jang. Nanggung dosa mah lain ku karanjang. Jeung teu kudu make rancatan. Keun teu kudu susah, teu kudu bingung. Teu kudu ditanggung dosa mah piceun we ulah diampihannya. Kumaha miceunna ki? Babari, alungkeun ne kajarian ulah dipulung deui. Parid ngahuleung teu ngartieun kana omongan si Aki. Keur maeukeur can dewasa, bujang-bujang kagok, umurna kurang keneh ti 15 taunan. Kanyahona saeutik. Jadi boro-boro dibere siloka dijentrekeun ge hese ngarti. Ah, geus we ari teu ngarti kana siloka mah. Naon siloka teh ki? Silo teh serab. Teu pati sidik kana rupana. Jadi siloka teh serab munta can kabuka. Jaga giarigis kapanggih matimu. Ih, Aki mah teu puguh geuningan ki. Nyamuhun geus kapanggih mah pasti katimu atuh. Geus abdi rek nanya, saha atuh Aki teh? Nahai teh bet amang di sisi leuweung ki. Cik Parid kalamadik nanya kasih Aki. Ujang ngalicik. Pertanyaan Aki gecan dijawab. Geus kumawan itu manya. Sok jawab heula pertanyaan Aki. Saha ujang teh? Cik si Aki embung eleh. Atuh Parid ngelehan mane pok ngomong deui. Oh kitu mang Aki. Kieu nu salaras nama ku abdi bade dipedar we dibejer beaskeun supados ka hartos ku Aki mangga dangukeun kieu lalakon Aki. Deureug-deureug Parid nyaritakeun ngaguar lalakon hirupna timiti inget nepi ka mangsa harita. Sakunu geus karasa karandapan kadenge jeung katenjo dibejakeun kabeh ka si Aki. Balapangna kumawani maling sang sabobogo ge diterangkeun asal muasalna. Atuh si Aki mani molohok bari kumecrek. Karunjangan ka Parid anu memang nasibna pikawatirin. Tah, kitu lalakon hirup abdi teki. Jadi abdi mamios di lolompok teh tepugu nu dijugjug. Teboga nu disenja estu leumpang sakaparan-paran. Nuturkeun indung suku,
kemana we tapi nak kumaha anu ngeresakeun. Duduh teuing kasep anakin oreng teh kitunya hegu aki didoakeun muga-muga sing panjang umur sing gede milik luhur darajat. Aki mah henteu bisa nulungan ukur bisa ngadungakeun ngan aki moal poho kana kahadean ujang nusa kitu ikhlas ridona nulung kanu butuh nalang kanu susah cirining bersih ati hade tekad alis tujuan beral rek ngalalana mah ku aki diandung pangdunga ulahang ham ulah was-was dah kunu kitu ari hayang aya kamajuan ulah cirekem wae di imah kudu mencar supaya motekan kudu indit supaya sugih kudu lumaku supaya maju bisi isuk jaganing geto ujang manggih karerepot sing inget wae ka akinya sugan wae bisa nulungan kudu'a-du'a wae mah meureun mantuan aki. Da ari mare duit atawa dahareun mah aki teh teu boga. Kayaan batan sakieu ku ujang ge kaciri. Kitu ceuk si aki nyaritana panjang lebar. Nembongkeun kanyaahna ka Parid anu keur nandangan Laratunggala. Atuh asa deugeug kana hate Parid teh. Asa boga kolot boga keur ngabudalkeun ka susah. Nuhun ki, tapi mun abdi rek nyambat aki kedah nyebat jenengan naon saha aki teh nu saenyana. Ah, teu kudu nyaho ngaranna. Da moal aya hartina. Ingat-ingat we rupa aki, engke ge mo burung kapangi. Cik si aki teh nembungkeun ngaranna. Nyanuhun atuh ari kitu mah ki. Permios we ki abdi teh bade ngareuyeuh deui. Jig, didungakeun ku aki. Parid cengkat terus ngajuang buntelan karanjang jeung bobokon geus kosong mah cul we di dinya. Geus di Parid deui nu dibawa ngan ukur pakaian. Tapi barang rek mimiti leumpang Parid ngareret ka si aki, rek amitan deui ti dituna mah. Ana breh tayana naon? Si aki teu kanyahoan ngilesna tapak-tapakna acan. Hiliwir aya angin ngadalingding sengit kembang campaka mani malebar. Manuk recet di sarada patembalan jeung baturna. Aih, nya ka mana ari si aki? Aki. Sora Parid gandung awuhan nu nembalan ukur awuhan sorangan. Jiga nu ngalelewean bae. Parid ngajanteng bari mawa gembolan. Panona rara treret tapi si aki mah tetep henti kapanggih. Tina awahin ku panasaran, Parid muru kana rungkun manjah urut bijilna si aki. Tapi dawuh nanaon ukur aya tapak rada ledug. Tapi da lain tapak jelema jiga-jiga urut hees maung nyelegon dina manjah. Parid teu boga pikiran nanaon abung utukna can mencar. Teu sieun teu keueum jeung teu boga curiga nanaon. Geus puguh eueuh mah leos bae indit nuluykeun lalampahanana dijajabkeun ku angin nu ngahiliwir dihibur ku sora manuk anu recet di sarada. Barang geus jauh leumpangna tina rungkun kaso jeung manjah aya nu inggui-ingguian dang daunan aroyag jeung kadenge seah sora anu leumpang dinu bala. Hiuk angin ngagelebu greup langit teh angkeb papadu turun. Harimun ngagulung mindingan leuweung eujeung gunung. Gulap, gulur sanda gelap disusul ku sora gulung. Jigana teh kari sabrebregeun hujan, da mani geus ngagarayot, jiga rek hujan gede. Tapi dangan ukur angin ngaguruh hujanna mah teu sakecelak-kecelak acan. Seor angin gunung bekitari
Adigayan bikileng langdui nu ahina berai caang mega nyingrai papadut kalabur halimun ge kari urutna. Ngan edas mata kaget deket karanjang anu ditinggalkan ku Palid, ngayang tulang taleng jeung getih kental. Ucrat acret harita. Kana taneuh, kana jukut, kana batu, kawas tapak maung, tasengahakan sesatuan sejena. Malah ngayang bulu nak semu koneng, tapi daya lacak anu sejena, jepwe jempling jika tekung si ayak kajadian naon. Urang malikan ka tukang nyaritakeun kaayaan di Cikao deui. Harita teh geus liwat tengah poe, cahaya sang surya asa beuki meroleh panas. Matak haridang bayeungyang, hayam ge pating soloyong jangjangna ngayangkam ti korona lok-lokan bari nareangan tempat nu tiis kaya ning kolong imah kana rungkun, rungkun cau jeung sajabana. Nyadina kaayaan kitu ian kelimpang sorangan maningaleng hoi bakat ku cape jeung lungseh. Da buguta selempang jauh bari jeung panas poe. Kesangna ngoprot tonggongna nepikeun ka baseuh. Aduh, na panas tebet asa ka bina-bina teuing. Rek hujan gede kitu. Asa leuwih ti ukuran yeuh. Ceuk ian leumpang sorangan bari ngomong kana dirina. Terus ngusap kesang dina tarang. Angin biasana sok ngahiliwir teh harita mangadadak eueuh. Dangdaunan caricing ngeluk tungkul semu alum. Kapanasan teh layu dalimpeuh. Tapi najan bari jeung kitu ian mah terus bae ngagedi gelimpang gancang. Ari sabab beuteung lagi selapar, hayang geurak kop ngahanca-hancengan. Peujitna murilit menta eusi atuh ti koro asa tuhur hayang nginum. Nya akhirna jog anjog anu dijug-jug tepi ka imahna. Tika jauhan kene geus segeroan ka pamajikanana. Inoh norojol kata pas mapag ia nu karak datang. Aya naon Kang, mana oleh-oleh na ieu teh? Bari mencerung ka Ian, teu aya naon. Jeung teu mau oleh-oleh, gegeroan sote teu kuat ku hanaang yeuh. Menta cai buru-buru. Ya Kang, ya yang nginum yeuh. Cek Ian bari kalacat unggah kata pas. Gek diuk nina korsi ngabaheurai bari ngarahu. Ih, sugan teh meunang oleh-oleh, hanas mani rusuh kaluar. Kekelanan, urang ngabantu nula cai. Cek Inoh muru ka dapur, kop kana gelas jangkung, gop kana teko. Ari geunyeung teh ngoleang hampang, terus dicicikeun. Cere celak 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 aya saparapat gelas meureun. Kitu ge galo jeung gegedoh enteh. Ae ae. Kunaon sih kasebelan teh bet teu naheul cai? Kumano mun hayang nginum? Pira ku kudu dibere ci ata? Cik Inoh bari ka karot bakat ku ambek. Keuhleun ka Parid nu mete hideung nyayagikeun cai enteh. Padahal lain teu naheur tapi dibekal tea dibawa indit. Inoh harita ngahuleung bingung, sieun dicarekan ku salaki. Atuh jadi lila dipawon teh. Gero ian ngagorowok di tepas bisa sabar tukwatin ku hayang nginum. Inoh! Inoh lalila teing nyokot cai sabara emer atuh. Gebeg Inoh ngarenjam. Cegana gelas gedik indit ke tepas song dibikin kasalakina. Ian buncalik nenjo cai ngan saeutik beungeut geuneuk asa diheureuykeun. Nanao! Nanaonan ieu teh Inoh? Geus teu suka ka Akang. Bila aku merecai ngan sakitu manika diijil teuing. Kawas lain kasalaki wae. Kamu kudu meuli. Ieu mah kali nandean di pancuran. Kabina-bina teuing. Ian ambek asa teu diajenan. Tapi Inoh teu pundung ngarumasakeun salah pok ngomong leuleuy. Hapunten né Kang Ian, teu kariksa da tadi teh geus asak papata ka si Parid. Malah kasaksian dina heuleu cai nyanggu ngagoreng lauk nyamel jeung sajabana. Tapi naha ayeuna teh kok bet saat. Ngan
sakitu-kituna kang taya di cahina sanes diijir sanes lebar deh gitu cek ino yan buncal di kerego cai di inum beak sekali ngaget rahuh bluk nunda gelas di na meja setengah dibubutkan untung tiba pesge kamana si Parid ngari tapi wayaki can datang keneh gening duka kamana tangarit nada biasa ukur mawa dua karanjang geus geunai ari ngarit mah ngalamun teu ngarit urang siksa da budak teh tumban bebenyit atah warah mah tehna sadiakeun sangu yeuh akang jaluh ka cida laparna yeuh cayna mah menta heula ka tatangga engkena heur sing loba jung menta heula cayna ka itu Inoh teu ngomong hatena ambek ka Parid asa kasiksa asa diwiwirang kop kana gelas leos indit menta cinteh kata tanggana. Saumur nyuhun hulu, salila hirup ka kada harita ngalaman menta cinteh ka tatangga. Ari ian tina awahing ku sabar pindah diuk na kana rohangan paranti dahar, maut korsi gek diuk, lingen nalikeum kana meja makan. Panon rarat relet luak dieu kawas aya nu diteangan hatena keuheul keneh ka pamajikan tapi gegedena mah ka Parid anu teu beunang diandalkeun. Tampolana nepi ka teu bisa nyagikeun cai di imah. Si Inoh deui kurang riksa. Da manehna teu nginum kitu atawa hees wae. Saruana jeung si Parid koploh pisan tah. Ceuk Ian ngomong sorangan. Tegung silila terojol ino sok nunda cai enteh dina meja teu ngomong leos kapawon deui bari rusuh barang gok kahareupan lomari makan ngajerit bakat kureuwas Inoh teh terus panuna buncelik sungkutna calawa kunaon Inoh kunaon Ian reuwas cilaka cilaka Kang cilaka ceuk Inoh bari luwa-luwe arek ceurik cilaka teh cilaka kunaon Inoh nah tuh betul rupa-rupa teh aya naon ieu teh Ian penasaran geus lapar kapaksa limpang kapawon ari gok pamajikan anak keur bengong hareupeun lomari nu geus parongpong pantuna rujad urut nyokel kunaon lomari Inoh kunaon nu mawi reuwas abdi teh Kang nu ka kunaon atuh pantuna rujad eusina teu aya sangu kabur yang babokona kumaha Kang aneh heran teka harti naha make bisa kieu ieu teh ari maneh gawe naon di imah nanti isuk teh nempo pawon hah nanti kariksa eta lomari nepikeun ka kitu teko saat teka nyahoan kumaha ieu teh ka mana wae salila di imah aya-aya wae nya Ian ambek culeh pamajikan nama diantep Ian muruka tepas gek diuk setengah mebitkin maneh. Hari Inoh sarinak dak rewas kakara harita disentak jeng dipaido kusalaki ye kabeh gara-gara Parid atuh beki keheule ka Parid teh mun aya mah moal burung ditampilingan si Parid edan teu beunang diwarah wawalak burung ka sebelan teh teu beunang diandalkeun awas ya lamun balik rek dileob si aku aing kitu ceuk Inoh kukulutu sorangan terus nuturkeun kata pas gok jeung salakina Inoh ngembeng cipanun pok ngomong dumarida hapunten Kang Ian abdi rumaos joledar percaya teuing ka si Parid da tadi teh sagala rupina ge parantos sayogi mali mah upami akang percanten abdi teh tak caneda hoyong sarang-sarang akang mawi can uyup ayap kana lomari makan teh Kang kitu ceuk Inoh bari gek diuk luk tungkul angin ngagenduk asa seueur beungeut Parid kabayangkeun amarah ngagedul jeroun dada ambek ka Parid wayah kumaha si Parid inditna heh saha kira-kirana nu baling sangu tah ceuk Ian ada leuleum eusan ambekna kari ka Parid tadi sareng sena di bumi kirang langkung setengah jam sabada akang angkat nyaupami di ku waktu mah diukur aina teh tos meujeunna datang deui Kang teangan pakaian anak
akan jadi tengguna hati. Inoh asa diingetan terus muruka pipir, joga kandang domba, hari breh buntelan pakaian parit bisuuh. Inoh colohok sajungjungan manga huleng, jol ia nuturkin pok nanya, kumaha? Tuh ayah, Kang, jika nama neangan pakaian kana lomari, kapangi di dia nyerian hati. Asa ditundung, jadi we kabur. Pasti kabur si parit datang, mal datang deui, Kang. Cek Inoh ayah magis bisa narik kesimpulan. Bisa jadi. Bisa jadi si parin indit adik itu mah. Da eta atuh make kudu ngabijirkeun pakaian anana naonan. Padahal mah keneh di tempatna. Ari geus kieu kumaha tah? Cek Ian ayeuna jadi maido ka Inoh. Sababan boga pokal mindahkeun pakaian parin teh nya Inoh sorangan. Kohol atuh da Kang, digawena teh salah wae. Kawas teh diwarah wae. Keun sina mantog teh sakalian sugan dilebok mamu. Inoh ambek-ambekan beuki keuheul ka parin. Tapi mun si parin nepi ka pundung, bisa kumaha henting omongan urang lembur ka urang. Geus pasti bakal rupa-rupa ngaromongna. Terkadang bakal ngadakwa ka urang. Sabab di ieu lembur loba anu nyaksian, loba anu nyahun yen barang nu dikekeuwe ku urang teh warisan indung si parin. Anu sakuduna dibikeun ka manehna. Nya kumaha tukang, nah kudu disusul si parin teh mun aya siksa. Kapaksa kudu disusul ieu. Diteangan. Sabeulah mun henteu bakal bahaya ka urangna. Keun rek diteangan ku Akang. Abdi ngiring, Kang. Kajeun, ari moal capek mah. Teu panjang mikir terus sarita duanana teh dangdan sang distarap ti bramiang nu tujuanna rek neangan parin anu lolos ninggalkeun imah. Goka parapatan ambrok jeung Bang Ihsan anu tas ngarit dipegat ku Ian sina eureun heula reg Mang Ihsan teh eureun rek ka Ian bari nanya aya pikeureusaeun naon Jang teu papanggih jeung si Parid Mang Jang Parid ahem teu teu papanna Mang mah teh enjing ge sorangan we margi teu teras ngarit mantuan heula nya angan galeng ka indung budak. Nah, aya naon milarian Jang Parid? Cik Mang Ihsan heraneun. Nu matak aya perlu ieu teh, Mang. Penting pisan, sabieus lah ari teu terang mah. Permios, Mang. Ia nuluykeun di leumpang dituturkeun ku Inoh. Kebat lampahna Ian jeung Inoh. Dua nana limpang rusuh mapai jalan beras nak ka Tegal Jukut. Anu sok dijug-jug ku tukang ngariteak. Geus maratuh di dinya. Sabab jukutna aralus jeung loba deh. Inoh maninga hegak bakat ku capek. Limpangna setengah lumpat lantaran kudu nuturkeun lengkah lalaki nu panjang jeung karep. Nyapugu sarua jeung balap lumpat karasana ku Inoh mah. Da cacakan lamun teu hayang tepung jeung parid mah buating ninggalkeun maneh di dinya da teu kuat ku cape tea. Kesang Inoh harita munggah nyerolok napas karep maninga hegak. Ti korona sagaring sabaraha kali bumpat mudag Ian geus deukeut muntang kana leungeun Ian. Kunaon Inoh? Ulah gancang teh ngatuh Kang. Aduh, cape kuring cape Kang. Tita digetong milu geuning neuh atuh mani keukeuh. Wayah naik capek meusan mah. Deui malin piknik lain. Inoh teu ngomong deui ngadengi kitu, terus wae limpang gagancangan nya akhirna anjog ka sisi sawah. Jeun ngajanteng panonara trelet neangan anu beunang ditanya. Betjol nu tas ngalasuluh horeng teh adi beuteungna Pa RT nu geus lindeu ka Ian. Eleuh bade arangkat ka mana, Kang? Pokna bari ngarandeg. Lakadalah geuning ujang ka dieu. Cik Akang turungan teh. Naha teu manggihan si Parid? Ka mana ngarit nanya? Ian atuhun sabab aya nu nanya keur nanyakeun. Jang Ian, naha da tadi teh jiga ka kidul nanggung ka ranjang? Duka bade ka mana ngaritna? Da biasana masuk di Tegal eta teh nanging da teu aya di Tegal mah. Jalan mana leumpangna? Ian curinghak sabab atoh aya leratan.
duka ti mana ari jalana mada katingal teh tos nyorang jalan satapa nu berasna kaleubung tutupan. Cubie papa jalan eta atuh anu aya tangkal limus. Cik eta lalaki bari nunjuk ka tebeh kulon anu barala kumanjah jeung kasotea. Nuhun jang, nuhun. Ian jeung Inoh bunga terus salimpang di muluk ka jalan satapak nu dituduhkeun ku adi beuteung Pak RT. Gurubas nyorang nu bala. Sakabung kudu dongkok lantaran tangkal sariara tingrung gunuk naroyalan kana beungeut. Tigung slida jog anjog ka jalan satapak. Leok mengkol terus nanjak manina kere. Inoh terus nuturkeun napas maninga hega kesang nang nucur. Teh nu ngomong da pugu cape terus nu limpang maninga gedig satungtung aya jalan nu lidig mah terus dipapai da ian percaya pisan kanu ngabejaan yen parite pasti kadinya liarna. Dasar geus kitu kuduna. Liwat wanci asar saeutik jog anjog ka sisi leuweung Inoh ngegero luas bari nunjuk kana karanjang sisi tangkal hanjuang. Kang Ian itu tuh siga karanjang si Parin tuh. Kamana manusana jeung? Waktosna wargi sadayana teh kapan. Kebina dicekapkeun sakieu heulanya. Cerita Sunda di judul ngadu teluh karangan Kilik sabagian nu kaopat. Pamugi cerita Sunda tiasa katampi kalian kabingahan etang-etang landung pangbeberahmana. Lajengna ngadu teluh karangan Kilik sabagian kalima. Insyaallah enjing dina waktu sanusami. Pamugi urang sadaya tiasa ditepang nengkeun. Sim kuring mang dina marang ngahaturkeun nuhun ku paratusanana wilujeng paturay. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.